janji suci rek manggeng lasa abadi rasana kaasih muarek pudar pasini boro diri pasrah rek rumaraka sarira tersangka gening anjen sulaya beli disangka luar biasa. Agak-agak pit sedikit saya. Bos muda udah pit sedikit. Tapi nak kiwari sanggeus asih matriati najanji kesadiri taya datang-datang deui ninggalkeun pamasti nu moal jadi pas ini tersangka anjen genik sulaya nista anjen nista taya pisan apa dana gesip tak kenarakan anjen nista taya pisan papa danan gusti tak kenaraka asmara kanyeri kapri karena kebohongan cinta teweleh ngerasa nyiksa di najero saya.
padana tega nyebarkeun perih ka cinta. Dista anjeun dista taya pisan ka padana. Tunggal